Ah, ieu euy. 50 jang udud ieu kawewekeun. Eh, kela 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 kela. Aya ieu euy. Ieu keun ku aing emeh teu nyahoeun tuna di dieu. Da. Naon ya? Setor, setor, setor kadikeun. Tenang aya. Heeh, kadikeun atuh mana? 10.000. Naon sih teh atuh 10.000 atuh bieu teh sia teh ti isuk mana teh? Syukurilah aya tangan 10.000. Aing ah leutik aing ah. Ada kayak heula nya. Heeh. Naon ya? Ai kopi anu di ditu di mana? Eueuh diseuseuh lah cicing kan Di seuseuh. Heeh. Kunaon maneh ngalewehan kopi ya? Ai di seuseuh mah acan. Terus naon? Aya naonan dina kopiana? Naonan naonan. Takan sia teh ulah sok sumput salinung ka we teh nyaho aing ge duitan di dieu teh da aing ngameun duit mah sia teh mah kamu sia teh geus dibeulikeun sia teh kana daging sia teh ku aing. Dikemanakeun duitna? Lah geus dibeulikeun kana daging ku aing. Aing meuli udud. Lah kudu udud maneh mah sia teh ngedang daging eta mah ngeunah daan.